Anu janda jadi pejabat tinggi teras atas tapi nyana henteu maelu kana aturan-aturan Al-Qur'anul Karim. Nyana jadi gubernur, nyana jadi bupati, nyana jadi camat nu teu maelu kana aturan-aturan Al-Qur'anul Karim nu aya hanya pelampiasan nafsu jeung nafsuna bae. Ieu hatta tufattahu lahum abwabus sama. Anu tatadina di alam dunia terus bae perpajakan teh dilag-lag bae ku manehanana padahal kan eta teh haram. Tapi kan geus aya aturanana ieu mah negara kos kitu sabodo ieu mah keur carita Al-Qur'anul Karim. Atur ku sia mah urusanana urusan dunia, tapi Allah nganyatakeun haram teh kos kitu. Sakadar supaya nyaho bae bahwa pajak teh haram, asal haram la tufattahu lahum abwabus sama, modal sia moal dibukakeun lawang langit. Korupsi sia sejadi-jadina asal nyaho bae. Los aing mah lain deuk kalarang, aing sia keur hararaya mah los bae, bae sia la tufattahu lahum abwabus sama. Aing sia daek mah ngazolim, hae jadi polisi, hae jadi ABRI, hae jadi pamarentah. Zolim rakyat ku sia peret ku sia. Sia keur kawasan bae, los sia. Make aturan-aturan Yahudi jeung Nasrani. Oh nu ngalarang, selalu bisa ngalarang. Kiai mana nu ngalarang, ustad mana nu ngalarang, rakyat mana nu ngalarang, keur bojohna sia, keur boga kakawasaan, bae sia. La tufattahu lahum abwabus sama, geura modar sia. Ngajelaskeun tah Al-Qur'an. Lain cak aing. Aing mah ngan sakadar ngajelaskeun doang. Geura modar sia DPR. Geura modar sia pejabat anu sok ngazolim ka rakyatna. Pae sia la tufattahu lahum abwabus. Teu percaya pae sia kuari. Buktikeun ku sia. Sok geura ayo. Mun teu ngaji pan urang teu nyaho. Ku ngaji ge alhamdulillah. Cak DPR kadu ngaji aing poe. Minggu hari aing moal ngaji, ulah ngaji sia abeh ulah nyaho, abeh leleb sia disiksana. Je parangsana tah, geus saya parangsana tah. Emang kumaha gitu. Ayo sia. Bawaan ku sia kiai, berean ku sia nu daekeun mah, abeh saruana engke di dituna. Je parangsana datang deui bae parangsana tah. Iya sih ada lain lalawara ieu la tufattahu lahum abwabus. Nu mantak guru-guru ngomong lain hiji lain dua, keur ngajabat di Indonesia paeh Masya Allah. Nu mantak Gus Dur mah Gus Dur dasar jelema luhur ketika manehanana di demo tita turun eta teh lamun deuk naik babari jasa ja kasalahan anu jelas mah eueuh. Geus eueuh dijelaskan lu mantak ansor kabeh nu mantak kabeh tentara deuk siap ngabela Gus Dur, termasuk 70% polisi ngabela Gus Dur. Geus puguh Banser mah, geus puguh Pagar Nusa mah siap untuk membela Gus Dur. Gus Dur embung kunaon? Takut mati cek cenah. Paeh aing jadi presiden kumaha engke tanggung jawab ka Allah. Ieu ge aing sakieu geus teu kumaha engke. Ngan pan nyana geus bebeja. Mun ditanya cak Gus Dur, aing mah di jero kuburan, siapa nama? Gus Dur. Apa pekerjaan? Juru dakwah. Kapan dakwahnya? Melalui jabatan presiden saya dakwah. Berhasil atau enggak? Yang tahu yang satu, kamu jangan tanya-tanya saya. Gus Dur mah bisa kos kitu eta nya mah. Yang jelas saya adalah juru dakwah, catat oleh kamu. Mantak nyana tidak jadi presiden, embung kesalahan datang aku eueuh kesalahan. Makanya saya mah tidak ada yang dibenci. Soeharto saya tidak benci. Amin Rais tidak. Itu sudah gerak Allah, tidak ada yang dibenci. Saya mau diselamatkan oleh Allah cuman melalui Amin Rais. Saya kira kos gitu doang. Kan eta mah dis dia di nomor di setting, di videokeun jelema nyaho kabeh. Satu-satunya yang menurunkan saya adalah Amin Rais. Suruhan Amerika. Tapi saya tidak benci. Justru melalui Amin Rais lah saya selamat. Nanti saya di sorga. Eta kok kitu doang teu kuat aing mah. Aya tungtungan tah. Embungan ya nama salamet ya. Tanda keselamatan anak datang ke kuari berduyun-duyun anu ziarah sanunita. Jakolot urang mah di ditu aya paeh jeung embung batur tetangga ge embung jarah. Ih, itu ge kiai anu bogolana hebat gara-gara ka Golkar kuari murid embung jarah. Tapi Gus Dur terus bae. Datang ka geus aya nu sapoe di dinya zarah teu kabagian teh balik teu bisa zarah hadiah di mobil bae. Lain sa mobil dua mobil puluhan mobil nu hadiah di mobil bae datang ka kuari. Terjadilah pembongkaran lantaran kehujanan. Utuh Gus Dur geus dibuktikan ku Gusti Allah. Nu mantak hese nyaritakeunana. Sebab ka Gus Dur mah musuh bae rindueun. Kuari eueuh Gus Dur saha nu bisa mencairkeun? Eueuh nu bisa mencairkeun tentang MPR, tentang DPR, tentang kabinet dan lain sebagainya. Urang ge cangcaya bisa entah henteu isi ngajalankeunana. Lantaran cewek malulu konde be pagede-gede. Aya nu susuna gede pan eta teh. Waduh, Ki Pudoli mah lain leuleuh banget deuleu susu pan. Ah, teu beres teh mah. Geus pasti ni bae jeung Haji Pendi sing sabelah yuk deuleu tolol. Aduh, geus teu beres. Ya, bae la tufattahu lahum abwabus sama. Moal dibukakeun kajen ku kumaha ge. Nu mantak loba jelema ketika maca Al-Qur'an ngadengekeun kiai nu jadi polisi aing hayang pensiun dini, nu jadi PNS aing hayang pensiun dini lah nek ngaji bae. Aya loba jasa teh nu kos kitu di Jawa Timur, Jawa Tengah termasuk di Banten ge. Aing hayang pensiun dini inggis jasa besi paeh. Teu nyaho kapan paeh mah engke paeh keur ngagugulung hukum-hukum Belanda la tufattahu lahum abwabus sama. Masya Allah. Datang ka raya disiksana, datang ka kiamat. Setelah kiamat wala yadkhulunal jannata fi sammil khiyat. Wala yadkhulunal jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Engke kiamat sanggeus kiamat diganti taneuh teh eueuh lautan dataran kabeh, eueuh gunung, eueuh tangkal kayu, panon poe hanya sahasta. Didinyalah hararuda digiring melalui amalna masing-masing ke leumpang. Anu paling indah mah leumpang teh para mursalin, nu paling indah mah para anbiya, nu paling indah mah para aulia aulia Allah, nu paling indah mah para ulama-ulama solihin. Yauma yas'anuruhum dina poean berangkat lempang ti kuburan masing-masing melalui cahaya ilmuna masing-masing, cahaya ibadahna masing-masing. Pur mursalin mah geus puguh pilihan Allah jelas, anbiya ge kitu keneh para nabiyin, iyalah para siddiqin, para suhada, para solihin, aulia-aulia Allah cararang nya nama eueuh geuneuk maleuk. Ilmu nu kuari dibikeun ku Gusti Allah dititip ku nyana diropea rempaneun aya ilmu teh ieu titipan ti Gusti Allah, embung nu haram dihalalkeun nu halal diharamkeun jeung teuing jairah ge bakal paeh ieu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kazzabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samaa wa la yadkhulunal jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Wa kadzalika najzil mujrimin. Allahu a'lamu bimuradihi. Innal ladzina ing satuhunna wong akeh kazabu kang pada ngagorokeun ya ladzina kabeh bi ayatina kalawan sakehe ayat ingsun agung wasakbarulan pada sombong ya ladzina kabeh takabbaru tegese adigung ya ladzina kabeh anha saking ayatina falam yu'minu biha maka orang imankeun ya alladzina kabeh biha kalawan ayatina. Latufatahu lahum maka ora den bukakeun lahum kadue alladzina abwaabus samai pirang-pirang lawang langit iza urija bi arwahihim ilayya ba'dal maut. Tatkala den punggahakeun apa kalawan pirang-pirang roh alladzina ilaiha maring sama badal mauti ing dalam sausana maut fayuh batu biha ila sijin maka den lungsurakeun apa biha kalawan arwah maring sijin bikhilafil mukmini kalawan perbedane wong kang mukmin fatubtahu lahu maka den bukaakeun lahu kadue mukmin wa yusadu lan den fatubtahu maka den bukaakeun ya abwab lahum kadue mukmin wa yusadu biruhi lan den punggahakeun apa kalawan ruhe mukmin ila sama isabiati maring langit kang kaping pitu kama warada fi hadisin kaya barang kang tumeka yauma ing dalam hadis. Wala yadkhuluna lan waranana mararanjing ya alladzina kabu aljannata ing surga hatta yalija mala-mala manjing yadkhula tegese manjing aljamalu apa onta isamil khiyati dalem lendung duman saqqa bil ibrati tegese leng jarum wa gairu mumkinin lan yadkhuliku ora kanggo ngangkeun fakaza dukhulu maka iku kaya ikilah gairu mumkin utai manjingi allazina wa kadzalika lan alaika yang mangkono mangkono jaza wa walas al jaza tegese wa walas najzi walas isung agung al mujrimina ing wong kang gawe dosa kabeh bil kufri kalawan kufur. Lahum min jahannama mihadu wa min fawqihim ghawash wa kadzalika najzil zalimin. Allahu alam bimaradillahum iku tetep kadue alladzina min jahannam saking jahannam yadun utawi amparan pirosun tegese amparan wa min fawqihim lan saking sadukuring alladzina ghawasun utawi selimut aktiyatun minan nar tegese pirang tutup-tutup kang tetep saking geni jamu ghasyatin yaiku jamalapat ghasyatin wa tanwinu wa minal ya'il madzupalan utawi tanwin ghasyin iku oli urup-urupan saking iya kang den buang wa kadzalika lan hale kaya mangkono-mangkono jazana jazi zalimin ngawales ingsun agung azzalimina ingkang zalim kabeh. Walladzina amanu wa amilus solihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Allahu alam bimuradi walladzina amanu lan utai wong akeh kang padha ngimankeun ya ladzina kabeh lan ngamalkeun ya ladzina kabeh ing sake amal kang saleh mubtadaun yaiku dadi mubtada wa qauluhu lan nukallifu nafsan illa wus'aha. Dan utai ucapan utai dawan Allah lalu kalipun nafsan illa wus'aha manane Allah lam bimuradi Allah merdi ingsun agung ing awak-awakan angin ing kuwate nafsan tokota tegese kakuatan nafsan minal amali saking beramal itiradun teteh iku itirad bainahu dalam antarane mubtada wa baina khabarihi lan dalam antarane khabari mubtada wa huwa lan uta khabari kulafad ulaika ulaika utai iku utai mangkono-mangkono alladzina amanu wa ashabul jannah iku pirang kang anduane surga hum ulaika fi ing dalam jannah khaliduna iku kang langgeng kabeh. nyaritakeun tentang jelema-jelema nu teu iman ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelema nu teu iman nalika sakaratna kamari geus dijelaskeun. Diceceleh ku malakal maut, ditanya, dihina-hina, aina ma kuntum tad'un, mana pangeran nu ku maneh disembah-sembah, hadir ke coba. Ternyata atuh memang pangeran lain pangeran nyana wa syahidu ala anfusihim annahum kafiri. Ujung-ujungna di akhirat digejebur-gejeburkeun ka neraka, silih salahkeun nyana di jero neraka ka pamimpin-pamimpin, pengikut-pengikut nanyalahkeun ka para pemimpin-pemimpinna, pemimpin ge embung disalahkeun. Atuh terjadilah karicuhan kaributan di jero neraka. Akhirna diputus, ulah raribut, fazuqul azaba bima kuntum taksibu. Rasakeun bae siksa neraka ku kabangkawarahan, kakufuran, kamusyrikan, kamunafikan nu ku anjeun di dunia dilaksanakeun. Gas ulah silih salahkeun, rasakeun kuari mah. Masya Allah, Masya Allah. Dilanjutkan ku Gusti Allah dengan rincian-rincian supaya leuwih jelas deui. Kumaha tentang jelema-jelema anu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah, jeung kumaha jelema anu iman terhadap ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dirinci ku Gusti Allah. Abeh jelas, mantap, masuk ka jero jajantung. Supaya di akhirat ulah aya silih salahkeun. Allah ngajelaskeun abeh ke di akhirat, oh jaheueuh, oh jaheueuh, oh jaheueuh. Ye. Innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha. Wallahu alamu bimuradi, sanyanya jelema anu ngabohongkeun ka ayat-ayat kaula. Ayat mengenai tentang usuluddin, tentang katauhidan, ayat anu ngajelaskeun bahwa pangeran teh allazi khalaqas samawati wal ardh wa ja'ala zulumati wan nur, nyana teu percaya. Kapirin-kapirin teh teu percayaeun kana ayat bahwa anu nyiptakeun langit jeung bumi katut eusina termasuk neraka jeung sorga adalah Gusti Allah, nyana teu percaya. Hiji, allazina kadzabu bi ayatina wastakbaru, sombong. Diciptakeun ku Gusti Allah ti eueuh ka aya, sanggeus aya kuari dihirupan ku Gusti Allah, di jero hirup teh diutar atur ku Gusti Allah. Pausahaanana aya nu di politik, aya di ekonomi, aya dina budaya, jeung sajaba-jaba aya nu di pertanian dan lain sebagainya diurus ku Gusti Allah. Tapi nyana ngabohongkeun kana ayat ketuhanan Allah. Iyalah alladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru an. Nomor kedua na jelema anu ngabohongkeun ka ayat-ayat kaula. Urusanana ahkami syar'i geus dijelaskeun ku Gusti Allah berbagai ayat-ayat anu nyaritakeun tekan tentang hukum-hukum syara mengenai tentang wudu, mengenai tentang salat, mengenai tentang haji, mengenai tentang puasa jeung zakat, nyana ngabohongkeun ka Gusti Allah. Teu percaya ayana salat, teu percaya aya kewajiban zakat, teu percaya aya kewajiban haji, teu percaya aya kewajiban puasa. Nyana adigung adigula teu ngalaksanakeun eta. Ieu innalladzina kazzabu biayatina wastakbaru an. Jelema nu ngabohongkeun ka ayat kaula, adigung adiguna, sombong, jauh tina percaya kana ayat. Dua, mengenai hukum syara. Kuari mah jelema teh iman iman mah ka Gusti Allah teh cuman tetep ngabohongkeun kana ayatna. Iman ai pangeran mah mun ditanya Gusti Allah, iman lamun ditanya saha nabi Muhammad nabi teh, tapi nyana seakan-akan ngabohongkeun. Ketika Al-Qur'an ngajelaskeun bahwa ieu teh riba, kredit ala kuari riba, langsung ngalaksanakeun bae sarua jeung innallazina kadzdzab. Bunga bank riba terus bae nyana. Nyokotan duit bank, deundeun dicokot bungana. Innallazina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha. Muamalah muawalah nang geus teu ala Al-Qur'anul Karim. Geus eueuh ijab kabul tarima meuli jeung tarima ngajual. Di mananya na nyokot barang, di mananya na transaksi. Geus jauh tina aturan-aturan syara. Make aturan-aturan Yahudi. Ieu ge sarua innallazina kazzabu sanya-nyana jelema nu ngabohongkeun bi ayatina ka ayat-ayat kaula wastakbaru anha, sombong, teu daek nganut, teu daek nuturkeun kana aturan-aturan Gusti Allah. Kumaha tah jelema nu kos kararitu? La tufattahu lahum abwabus sama, moal dibukakeun jang nyana lawang langit, tutup. Geus puguh kafir mah nu teu percaya ka ayat-ayat Gusti Allah mengenai ayat uluhiyah ketuhanan, mengenai ayat nubuwiyah sifat kanabian, teu percayaeun nya pangeran teh Allah, teu percayaeun bahwa Kangjeng Nabi urang teh sebagai nabi terakhir. Eta mah jelas-jelasan la tufattahu lahum abwabus samana jelas. Anu musyrik lain nyembah ka Gusti Allah, endahan nyembah ka patung. Nasrani Tritunggal, Yahudi Uzair, itu kene Sinto matahari dan lain-lain sebagainya, Gajah Mada dan lain sebagainya, nyembah ke batu, ke patung, ke kayu, ke makhluk. La tufattahu lahum abwabus sama, moal dibuka lawang langit. Jelas sama. Iya mah iman ka Gusti Allah, cuman bedegong, bedegong. Imahna deket masjid, nyanana iman ka Gusti Allah, tapi teu nyahoeun mun ditanya lawang masjid sabaraha teu nyaho. Deket musola tapi teu nyaho ampar musola kos kumaha. Deket majelis taklim tapi teu pernah nyana diuk di majelis taklim. Instruksi salat teu pernah ditolelin. Itu kene Ramadan batur mah puasa nyana ngagoreng sangu sial jasa. Masya Allah, baheula mah masih kene ditutupan uncang-uncang kadeuleu sukuna doang. Kuari mah geus terbuka. Kuari mah geus terbuka. Weh, nu ngaran mabok aya di nyana, ngaran judi aya di nyana, ngaran maling aya di nyana, korupsi aya di nyana. Iman ka Allah ngan teu make aturan-aturan Gusti Allah. Innalladzina kazzabu biayatina wastakbaru anha tetap la tufattahu lahum abwabus. Moal dibukakeun lawang langit moal. Emang kumaha kitu kieu? Iza urija bi arwahihim ilaiha ba'dal maut. Ketika diangkat rohna ka langit sabada maut. Bayuh batu biha ila sijin. Diturunkeun deui langsung di ka neraka sijinkeun. Bi khilafil mukmin, beda jeung mukmin, fatuftahu lahu, dibuka lawang langit. Wa yus'adu biruhihi ila sama'is sabi'ah, diangkat rohna terus datang ke langit katujuh. Masya Allah, kieu lalakonna. Kangjeng Nabi dongeng, cek Kangjeng Nabi, wahai para masyarakat, ayuhan nas, al-mayyitu tahduruhul malaikatu. Ketika seseorang sakaratil maut, hadirlah didinya malaikat. Urang ya bakal sing hade. Ketika dek maut jol malakal maut. Fa idza kana rajulu solihan, di mana-mana soleh, iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, pelaksanaan syariatna eueuh anu coceng, salat, puasa, zakat, haji, soleh lah. Kumaha teh cek malakal maut? Ukhruji ayyatuhan nafsul mutmainnah, ukhruji ayyatuhan nafsut thayyibah, kanat bil jasadit thayyib, ukhruji hamidatan wa absyiri biruhin wa raihanin wa rabbin radin ghairi ghadban. Cak malaikat, hai ruh, keluar anjir. Ukhruji ayyatuhan nafsul mutmainnah, ukhruji ayyatuhan nafsul thayyibah, kanat bil jasadit thayyib. Bari dicekel tak tak taku malaikat, bari dicabut lalaunan, hai ruh, keluar maneh lalaunan. Roh nu bagus, nu seungit, nu aya dina jasad nu seungit, keluar anjing, sebab anjeun mah sanajan kukumaha ge hamidah terpuji, ulah sieun bungah anjeun, biruhin waraihan warobin rodin goiri rodin goiri godbat. Allah sukaeun jasa ka anjeun jeung teu mendua. Hayu geura kaluar. Fala tazalu yuqalu laha zalik hatta takhruja. Teu eureun-eureun malaikat bari nyabut teh Allah ridhoeun ka anjeun, ulah sieun-sieun. Dicabut. Tenang maneh, Robbin rodin ghairi godban. Mantak jara senyum. Mentak mayit teh senyum lantaran malaikat nak ngomong kos kitu. Tenang bae keluar, terpuji anjeun mah keluar ge jeung sing bungah lantaran pangeran ridho ka anjeun. Eta teh terus bae datang ka hatta takhruja teh keluar dengan senyum kadeleuna marahma, aya nu dibere pandangan surga nyana asa isin keluarlah cai mata ku teu pantes rarasaan teh hirupnya sakedeungnya ibadah kos kieu tapi dibere bakal uluh itu surga nu pohara rasa isin aya cerik nyana ku bungah jeung ku isin keluarlah roh jasad mah dicecerikan ku anak ku pamajikan mun salaki teh mah ku handetolan ku dulur kabeh tatangga kararumpul eta mah bangke. Ieu roh dibawa ka mana? Summa yu'raju biha ila sama, tuluy ditaekeun ka langit. Begitu datang ka langit pertama, fayastaftihu laha, Malaikat menta dibukakeun lawang. Fayuqalu cak penjaga man hadza? Saha ieu nu dibawa? Fayaquluna ngomong nu mararawa teh fulan bin fulan. Ki anu putra anu ieu mah. Coba tingali ningali heula bukuna coba. Ditinggalikeun bukuna. Geus tanggung jawab kula cek malaikat. Ulah aya dipersulit ieu mah. Oh ya geus kos kitu batu. Teu dibukaan deui bukuna ge henteu. Geus teu dibukaan deui japana malaikatna langsung nu ngomong atuh. Geus ngeunaheun kos urang deuk kapanggih jeung presiden nu mawana Kapolda atuh ngeunaheun. Tapi lamun nu mawa hansip pan dipersulit. Kan Kapolda nu mawa oh ya langsung langsung langsung. Malah geus aya stikerna atuh. Weh geus aya stiker segala rupa. Tina mimiti mobil lagi geus aya stikeran. Oh langsung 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 langsung. Waduh, langsung. Ieu geus sarua. Bulan bin bulan. Coba lihat surat-surat. Geus teu kudu dipersulit deui. Deuleu stiker tuh, stiker Golkar kan. Aduh, Masya Allah. Ulah dibawa sia Golkar ka langit bahaya sia. Dijejak bisa sia kualai. Kubata cek malaikat di luhur marhaban bin nafsi thayyibah kanat fil jasadit thayyib. Selamat datang untuk ruh yang bagus, yang wangi, anu aya dina jasad anu bagus. Udkhuli hamidatan wa absyiri biruhin wa rehanin wa rabbin radin bighairi ghadban. Kaula ge geus diamanatan ku Gusti Allah, lamun aya roh nu model kieu mah titah dilangsungkeun atuh langsung. Wala tazalu yuqalu laha dzalik, terus bae di langit kadua kitu keneh. Cak penjaga langit kedua kula geus dititipan lamun aya ruh model kos kieu mah titah dilangsungkeun bae, dibukakeun langsung berat. Naik ka langit katilu, di langit katilu ge penjagana geus nyahoeun lamun aya ruh nu model kos kitu titah dibukakeun lawang langsung. Langit kaopat kitu keneh kula geus dititipan lamun aya ruh nu model kos kieu titah dibukakeun tanpa ditanya derat dibuka. Terus hatta tantahiya ila samai sabi'ah, datang ke langit nomor ke-7 langsung ka ditu. Ya Allah ya Rabbi, datang ka ditu di alam ku Gusti Allah. Cek Gusti Allah aing nyaho salila hirup anjeun. Waktu di alam dunia, waktu di bumi aing nyaho kahirupan sia. Dina urusan-urusan nanaon geus teu kudu dicaritakeun, aing anu nyiptakeun sia. Sia tea ka musala, ka masjid, ka majelis taklim, maulidan, rajaban, ngaji jeung sajabana. Batur aya kesulitan ditulungan ku sia kapan. Kitu kene aya nu perlu bantuan-bantuan ku sia dibantuan, aing geus leuwih nyaho. Nu mantak aing suka jasa ka sia. Geus kuari mah balik deui ka ditu. Maneh kuari geus aya di alam barzah. Tuh jasad maneh kuari deuk dipandian. Geura ka ditu. Tet turun deui. Saheng jelema di handap. Masya Allah karim. Asa saendek-endekeun ieu nu kolot mah ieu. Asa moal kebel deui teh ati kitu rarasaan. Asa aing moal kebel tah kos kitu tah. Deres tah lamun kos kitu mah ngeunaheun jasa pan. Aduh, komo nu geus diabet, darah tinggi geus aya, bobogaan geus teu hudang-hudang. Ah, ieu mah aing mah asana geus moal kebel deui. Cepet ya ka kapanggih kos kieu tah ieu teh cepet. Nah, Gusti Allah nikmat amat karasan. Ngeunaheun jasa. Dipandianlah mayit, nyana milu ka tempat mayit, ka tempat mandian di luhur. Nyaho nyana itu aing, nu mandianna saha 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 nyaho jasa. Udangkeun, diukeun, balikeun nyaho. Beres dipandian dibawa ke pertengahan geus disiapkeun boe. Langsung ditenden di luhur boe. Kapasan, kapas, kapas nyaho urang neuleukeun roh urang teh itu aing teh keur dikapasan ku saya ku amil. Oh, cincin aing dicokot ku amil. Aduh. Sial tak amil. Musim cincin nyokot cincin. Set, bungkus kahiji, bungkus kedua, beres asup roh urang tadi jasa. Bungkus katilu, mun tilu lapis nyahueun nya mun dua lapis bungkusan kahiji asup ka dinya. Langsung dipocongkeun talian. Urang saya di jero di dinya. Set talian. Pas pocongkeun reketak nu kenceng. Pocongkeun reketak. Masya Allah. Ndek saha bae model kos kitu. Pengusaha kos kitu, petani kos kitu, pejabat kos kitu, kiai kos kitu, ustad santri kos kitu. Geus puguh eta mah jana masalah ladar jawara ge geus kos kitu bae. Tukang cimplong gitu bae. Geus kabeh dipocongkeun. Bawa diasupkeun ke jenazah kerangka. Langsung bawa ke mushola, ke masjid atau di mana. Mulai di salat urang di dinya ngadenge, urang teh ngadenge. Masya Allah. Tah, iya. Salatan, sholli ala hadzal mayit. Ngadenge urang. Allahu akbar. Termasuk lamun di dieu nyana bagus, nu geus dibuka lawang langit ka luhur, doa nage langsung nyangsung dibuka blak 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 blak. Kaluhur. Masya Allah, Masya Allah, ngeunaheun luar biasa. Beres didoain, geus hayang gegeraan, geus hayang gegeraan. Sakumaha urang dipangantenkeun sanajan loba jelema ge hayang geura baralik we teh jelema teh. Sial jasa sagala ngobrol sagala naon geus teu betah aing ngadenge sora jelema teh. Hayang kokonci bae geus, alamna nu beda. Nah, beres kubur mentak di Jakarta di kitu nu sok urang di zarahan teh luar batang nya nama kaluar ti heula ku hayang gegeraan-gegeraanan mentak disebut luar batang ge. Habib Abdurrahman teh kaluar ti heula. Masya Allah kari sukeun ke jero bukaan urang aya dirinya karasa bacaan gelung 7 gelung 7 kitu inna anzalna tenden dina sirah tenden di beuheung tenden di pundak tenden di dieu dina cangkeng di bujur dan lain sebagainya. Geus saya gegeraan bae urang teh tah gegeraan sebab urang geus kapanggih panjing Gusti Allah. Sebab di jero kubur teh bakal aya naimul kubri kanimatan kubur. Geus bayang gegeraan jasa tak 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 kakarak di kitu-kitu doang ge tah. Urang mah kadeuleu da poek nyana geus mulai nyai-nyayan caak. Kakarak di pasangan doang ge nyai-nyayan caak. Langsung korolak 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 korolak. Kos kitulah. Kuari mah jelema anu ngabohongkeun ka Gusti Allah. Innal ladzina kazzabu sanya-nyana jelema anu ngabohongkeun bi ayatina ka ayat kaula. Ngabohongkeun kana ayat ketuhanan, teu percaya pangeran teh Allah, kafir musyrik, munafik. Innal ladzina kafaru bi ayatina sanyana jelema-jelema anu ngabohongkeun kazzabu bi ayatina. Teu percaya kana ayat-ayat, percaya tapi teu ngalaksanakeun. Baik kawarahim. Cek Allah haram mabok terus bae. Cek Allah haram zina terus bae. Cek Allah haram maling terus bae, korupsi terus bae. Malah tinggal sholat teu pernah sholat jana. Teu pernah puasa, teu pernah zakat. Asa rek lila bae hirup teh. Nah, iyalah jelema nu ngabohongkeun ka ayat kaula. Wastakbaru anha, sombong adigung adiguna, teu daek sujud ka Gusti Allah. La tufattahu lahum abwabus sama. Ketika paeh nyana cabut rohna kubaha eta jelema nu kos kitu. Fa iza kana rajulu su'an di mana-mana si jelema na ieu buang kawarah model tadi. Gola malaikat nyabut nyawana ukhruji ayyatuhan nafsul khabisah kanat fil jasadil khabis. Hei, ruh nu bau ku aing kaambeuna, ruh anu jores sia, ruh anu buang kawarah nu aya dina jasad. kanu bangkalara. Keluar sia bari cabut. Keluar sia sekaligus. Diasupkeun di dra. Hei, rauh kanu bangkalara. Cabrak bau sia nu aya ngancik dina jasa nu bau dijoreng. Keluar sia ukhruji sat. Kajerokeun deui. Masya Allah karim. Kaluarkeun. Mat, loba nu ngajoak. Lantaran malaikat nu ngomong kos kitu. Boro-boro keur sakaratil maut cacak-cacak urang dicarekan ku tatangga. Urang dicarekan ku bos, urang dicarekan ku polisi, urang dicarekan ku jawara. Ngageter-geter naga lain lalagaan. Ieu makan terakhir ieu mah malaikat nyarekanan ka urang. Hei, loh, nu bangkawara, tolol sia, goblok sia. Bau aing ngambeus sia, nu aya dina awak sia bau jabret goreng. Keluar sia, sat. Salangapna ge geus hese nyaritakeunana. Dedeleuanana geus hese nyaritakeunana. Henteu kudu dibere pandangan neraka ku dicarekan ku malaikat lagi geus lain lalawara. Keluarlah roh, sat. Bawa ke langit tugas malaikat. Datang ke langit pertama ditanya. Nyana tetep bae minta dibukakeun lawang. Buka pintu cek nu mawa kula tugas. Man haza? Roh saya. Roh jawara. Ada kali aing coba-coba buku dari mana? Dibuka, beuh Golkar aya. Waduh, korupsi aya di dieu. Eceng gondok aya. Waduh, geus macem-macem. Gas aing dititipan ku Gusti Allah. Ketika aya roh nu modal kieu teu meunang ditaekeun ka luhur langit kos kieu mah. Emburain maneh tugasna tugas bae bawa deui ka handap. Bawa deui. Aing teu meunang jalan mana bae teu bisa naik ka luhur. Ieu lah ayatna. Innal ladzina kazzabu sanyana Yahudi Yahudi anu henteu percaya ka ayat kaula nu agung. Nasrani Nasrani nu ngabohongkeun ka ayat kaula nu agung. Konghucu Konghucu, Buddha Buddha, Hindu Hindu, berbagai agama-agama anu kafir ngabohongkeun ka ayat kaula tentang ayat ketuhanan. Kitu keneh jelema-jelema ai iman mah iman ka aing cuman teu make kana aturan-aturan aing. Geus dijelaskeun eta haram tapi ditabrak bae, geus dijelaskeun eta teu meunang tapi ditabrak bae. Terus teu nyaho pan ieu mah nyana nyaho. Ngenggelenggeng unggal radio unggal televisi anu ngajelaskan kitu keneh pengajian-pengajian bahwa mabok teh haram, nyana tukang mabok, zina teh haram tapi terus bae, maling teh kapan haram tapi terus bae, menganiaya teh kapan haram tapi terus bae. Kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama. Teu bisa dibuka lawang langit. Teu bisa sama sekali. La tufattahu lahum abwabus sama. Cek malaikat aing dititipan ku Gusti Allah roh roh lu model kos kieu teu meunang liwat ka luhur. Turunkeun ka handap. Iyalah idza urija bi arwahihim ilaiha ba'dal maut. Ketika ditaekeun rohna ka langit sabada maut fayuh batu biha ila sijil. Malaikat anu nganterkeun roh tersebut ka luhur langit. Langit pertama teu narima, otomatis dibawa we langsung ka neraka siji. Tempat ka ditu berat aing mah mawa sia tah tempat sia. Kunaon aing dilojokeun ku sia cek malaikat. Berat aing mamawa sia. Cicing sia di dinya. Cak roh ulah waka di dieu lantaran kula tuh can dikubur. Anterkeun heula ka ditu ka imah. Loba kahayang. Sagala minta dianterkeun. Kula ge mun nyaho mah lempang sorangan ngan teu nyaho. Ayo ayo. Kelek malaikat. Malaikat. Malaikat teh kudu ngalengkah. Ah, tah cicing sia. Neuleuh nyana. Oh, tu jasad aing. Aya nu calangap bae, nu mendelik bae. Kruh kafir teh kos kitu. Kitu keneh jelema-jelema nu maksiat ka Gusti Allah. Ih. Kunaon aing calangap bae cak kieu teh. Nya nya ngomong sorangan. Di pandian langsung beres, bawa ke pertengahan langsung dibungkus, tetep bae nyana asup ka dinya. Nu jore nu bagus asup. Bawa langsung ke kubur. Mulai ngejoak nyana di jero kubur sebab nyana nyaho bakal disiksa. Hawa kuburan geus karasa ku nyana kakarak asup ka kubur doang geus panasna luar biasa. Poekna nu pohara jasa. Langsung ditatabankeun. Beres korolak korolak korak nyana ngajerit sabenerna mah meronta nyana teh. Wah, aing bakal disiksa nyaho jasa panas. Bos beres. Iyalah. Roh anu la tufattahu lahum abwabus. Datang ka iraha nyana disiksa, datang ka terus di alam barzah teh datang ka kiamat. Henteu eureun-eureun disiksa, dibonggol disiksa, dibeuleum di jero kuburan teh terus bae disiksa. Masyaallah karim. Nu tadina di dunia sesenangan hotel main hotel, rencana makan isuk-isuk di Inggris, sore-sore di Perancis. Wah, mun di urang mah Jakarta, Bandung, Surabaya, terus-terusan. Nu tadina transaksi berbagai kota, di tempat transaksi lain sakada transaksi eta teh untuk melampiaskan hawa nafsuna. Pesen wanita-wanita cantik waktu keur di dunia teh masuk Jakarta, weh, aya orang Jepang, hayang orang India tinggal ngebel bae. Hayang orang Negro sekalipun aya. Terus keur di alam dunia na kikituan bae keur mamanehanna mah memang kafir duniana nya mah kafir mah. Ieu nu iilueun. Anu janda jadi pejabat tinggi teras atas tapi nyana henteu maelu kana aturan-aturan Al-Qur'anul Karim. Nyana jadi gubernur, nyana jadi bupati, nyana jadi camat. Nu teu maelu kana aturan-aturan Al-Qur'anul Karim nu aya hanya pelampiasan nafsu jeung nafsuna bae. Ieu hatta tufattahu lahum abwabus sama. Anu tatadina di alam dunia terus bae perpajakan teh dilag-lag bae ku manehanana padahal kan eta teh haram. Tapi kan geus aya aturanana ieu mah nagara kos kitu sabodo ieu mah keur carita Al-Qur'anul Karim. Atur ku sia mah urusanana urusan dunia, tapi Allah nganyatakeun haram teh kos kitu. Sakadar supaya nyaho bae bahwa pajak teh haram, asal haram la tufattahu lahum abwabus sama, modar sia moal dibukakeun lawang langit. Korupsi sia sejadi-jadina asal nyaho bae. Oh, aing lain deuk kalarang, ai sia keur hararaya mah. Oh, bae, bae sia la tufattahu lahum abwabus sama. Ai sia daek mah zalim, hai jadi polisi, hai jadi abri, hai jadi pamarentah. Zalim rakyat ku sia peret ku sia. Sia keur kawasan, bae. Oh, sia make aturan-aturan Yahudi jeung Nasrani. Oh, nu ngalarang, selalu bisa ngalarang. Kiai mana nu ngalarang, ustad mana nu ngalarang, rakyat mana nu ngalarang, keur bojohna sia, keur boga kakawasan, bae sia. La tufattahu lahum abwabus sama, geura modar sia. Ngajelaskeun tah Al-Qur'an. Lain cak aing. Aing mah ngan sakadar ngajelaskeun doang. Geura modar sia DPR. Geura modar sia pejabat anu sok ngazolim ka rakyatna. Pae sia la tufattahu lahum abwabus. Teu percaya pae sia kuari. Buktikeun ku sia. Sok geura ayo. Mun teu ngaji pan urang teu nyaho. Ku ngaji ge alhamdulillah. Cak DPR kadu ngaji aing poe ieu. Minggu hareup aing moal ngaji, ulah ngaji sia abeh ulah nyaho, abeh leleb sia disiksana. Je parangsana tah, geus saya parangsana tah. Emang kumaha gitu. Ayo sia. Bawaan ku sia kiai, berean ku sia nu daekeun mah, abeh saruana engke di dituna. Je parangsana datang deui bae parangsana tah. Ieu sih ada lain lalawara ieu la tufattahu lahum abwabus. Nu mantak guru-guru ngomong lain hiji lain dua, keur ngajabat di Indonesia paeh, Masya Allah. Nu mantak Gus Dur mah Gus Dur dasar jelema luhur. Ketika manehanana di demo tita turun eta teh lamun dek naik babari jasa kasalahan anu jelas mah eueuh. Geus eueuh dijelaskan lu mantak ansor kabeh, nu mantak kabeh tentara dek siap ngabela Gus Dur, termasuk 70% polisi ngabela Gus Dur. Geus puguh Banser mah, geus puguh Pagar Nusa mah siap untuk membela Gus Dur. Gus Dur embung kunaon? Takut mati cek cenah. Paeh aing jadi presiden kumaha engke tanggung jawab ka Allah. Ieu ge aing sakieu geus teu kumaha engke. Ngan pan nyana geus bebeja. Mun ditanya cak Gus Dur, aing mah di jero kuburan, siapa nama? Gus Dur. Apa pekerjaan? Juru dakwah. Kapan dakwahnya? Melalui jabatan presiden saya dakwah. Berhasil atau enggak? Yang tahu yang satu, kamu jangan tanya-tanya saya. Gus Dur mah bisa kos kitu eta nya nama. Yang jelas saya adalah juru dakwah, catat oleh kamu. Matak nyana tidak jadi presiden, embung kesalahan datang aku eueuh kesalahan. Makanya saya mah tidak ada yang dibenci. Soeharto saya tidak benci. Amin Rais tidak. Itu sudah gerak Allah, tidak ada yang dibenci. Saya mau diselamatkan oleh Allah cuman melalui Amin Rais. Saya kos gitu doang. Kan eta mah dis dia di naon di setting, divideokeun jelema nyaho kabeh. Satu-satunya yang menurunkan saya adalah Amin Rais. Suruhan Amerika. Tapi saya tidak benci. Justru melalui Amin Rais lah saya selamat. Nanti saya di sorga. Eta kok kitu doang teu kuat aing mah. Aya tungtungan tah. Embungan nya mah salamet nya. Tanda keselamatan anak datang ka kuari berduyun-duyun anu ziarah sanunita. Jakolot urang mah di ditu aya paeh jeung embung batur tetangga ge embung jarah. Ih, itu ge kiai anu bogolana hebat gara-gara ka Golkar kuari murid embung jarah. Tapi Gus Dur terus bae. Datang ka geus aya nu sapoe di dinya zarah teu kabagian teh balik teu bisa zarah hadiah di mobil bae. Lain sa mobil dua mobil puluhan mobil nu hadiah di mobil bae datang ka kuari. Terjadilah pembongkaran lantaran kehujanan. Utuh Gus Dur geus dibuktikan ku Gusti Allah. Nu mantak hese nyaritakeunana. Sebab ka Gus Dur mah musuh bae rindueun. Kuari eueuh Gus Dur saha nu bisa mencairkeun? Eueuh nu bisa mencairkeun tentang MPR, tentang DPR, tentang kabinet dan lain sebagainya. Urang ge cangcaya bisa entah henteu isi ngajalankeunana. Lantaran cewek malulu konde be pagede-gede. Aya nu susuna gede pan eta teh. Waduh, Ki Pudoli mah lain deuleu banget deuleu susu pan. Ah, teu beres teh mah. Geus pasti ini bae jeung Haji Pendi, sing sabelah yuk deuleu tolol. Aduh, geus teu beres. Ya, paeh la tufattahu lahum abwabus sama. Moal dibukakeun kajian kumaha ge nu mantak loba jelema ketika maca Al-Qur'an ngadengekeun kiai nu jadi polisi aing hayang pensiun dini, nu jadi PNS aing hayang pensiun dini lah nek ngaji bae. Aya loba jasa teh nu kos kitu di Jawa Timur, Jawa Tengah termasuk di Banten ge. Aing hayang pensiun dini inggis jasa besi paeh teu nyaho kapan paeh mah engke paeh keur ngagugulung hukum-hukum Belanda la tufattahu lahum abwabus sama. Masya Allah. Datang ka raya disiksana, datang ka kiamat. Setelah kiamat wala yadkhulunal jannata fi sammil khiyat wala yadkhulunal jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Engke kiamat sanggeus kiamat diganti taneuh teh eueuh lautan dataran kabeh, eueuh gunung, eueuh tangkal kayu, panon poe hanya sahasta. Didinyalah hararuda digiring melalui amalna masing-masing ke leumpang. Anu paling indah mah lempang teh para mursalin, nu paling indah mah para anbiya, nu paling indah mah para aulia aulia Allah, nu paling indah mah para ulama-ulama solihin. Yauma yas'anuruhum, dina poean berangkat lempang ti kuburan masing-masing melalui cahaya ilmuna masing-masing, cahaya ibadahna masing-masing. Pur mursalin mah geus puguh pilihan Allah jelas, anbiya geh kitu keneh para nabiyin, iyalah para siddiqin, para suhada, para solihin, aulia aulia Allah cararang nya nama eueuh geuneuk maleuk. Ilmu nu kuari dibikeun ku Gusti Allah, dititip ku nyana diropea rempaneun aya ilmu teh ieu titipan ti Gusti Allah, embung nu haram dihalalkeun, nu halal diharamkeun jeung teuing. Jairah ge bakal paeh ieu ah dek disampaikeun bae haram-haram, halal-halal, makruh-makruh sabodo teuing. Nyana mah hiji bae hayang meunang ridho Allah. Geus sabodo teuing jelema dek nyerieun dek henteu teh aya nu kasinggung DPR, aya nu kasinggung eta mah pejabat sabodo si aya ngarasa kasinggung mah ieu mah ti Gusti Allah. Nyana mah terus bae sakumaha kareta api ngajek-jek bae jutuh tuh katarajang ambalayah loba anu parargat loba. Terus di akhirat nangke yauma yas'anuruhum, cahaya ilmuna jeung cahaya ibadahna caang. Nah, iya iya nu buang kawarah tadi kafir mah para roek teu nyaho jalan. Musyrikin teu nyaho jalan, kafirin, musyrikin, munafikin kabeh teu nyaho jalan. Termasuk jelema-jelema nu maksiat teu nyaho jalan. Teu nyaho jalan. Kulantaran teu nyaho jalan atuh nu ti kaler ka kidul, nu ti kidul ka kaler, nu ti wetan ka kulon, ka kulon ti kulon ka wetan. Watu ambalayah nyana silih tanya di kabar sia. Kami mah ka kulon, heuy, lain ka kulon masar mah tuh wetan. Heuy, kulon aing geus si wetan. Da ka kulon wah ambalayah. Watu nu ti kaler ka kidul, nu ti kidul ka kaler, cak nu di kaler di ka mana? Ka masar. Masar mah di ditu di kidul. Heuy, aing urang kidul. Cak nya di kaler, cenah aing pan urang kaler. Eueuh masar mah teu nyaho jalan. Iwan, tapi anbiya mah dipanggil ku Gusti Allah, mursalin dipanggil, sidikin, suhada kitu keneh. Kitu keneh para aulia aulia Allah, kitu keneh ulama-ulama solihin anu tanpa pamrih keur di alam duniana. Cang, yauma yasanuruhun. Cang, blak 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 di jalan kapanggih jeung nu ngalamun. Eh sia ngalamun? Aisyah. Ieu mah mama kan. Heeh. Anu keur ieu teu ka Golkar kan? Henteu, mama. Mama milu, ayo sia milu di dieu, milu milu di dieu. Tah, milu yauma yasanuruhum. Murid-muridna marilu dina cacaang elmuna. Marilu kabeh berangkat ka mahsyar. Wow, brek datang. Ieu mah mamanya, heeh, nu keur asup ka Golkar ulah bohong atuh. Paingan poek mama sarua. Heueuh, ieu ge mama ge poek ieu. Emang mama teu tobat? Sia ngomong-ngomong tobat. Aja urang ka mana aing ge puyeng puguh ieu. Teu nyaho arah ka mana ieu. Mama si keur ieu ka Golkar. Ulah ngomong ke situ tolol. Aing keur bingung sia ngomong kos kitu tambah bingung aing. Lain kula ge pan diajak ku mama, cak mama cenah engke urang babarengan di akhirat tah ieu ka mana? Ya pasti ka neraka geus kieu mah. Sia tah mama Golkar. Aduh, aduh, aduh. Nah, iyalah datang ka masa. Para mursalin karena gawa ngadagoan anbiya, sidikin, suhada, aulia, solihin, tararenang ulama darariuk dihareup kararieu. Silih tanya di ditu teh eueuh bae kasusah. Sebab naon? Sebab di dunia geus dijelaskeun ala inna aulia Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Eueuh sieun, eueuh prihatin. Di dunia jeung di akhirat akur bae. Di dunia na eueuh kasieun sugan sieun ka jelema teu, sugan sieun ka momonon henteu. Eta mah cenah ka kuntilanak ya, remeng-remeng. Menyak walisin ka kuntilanak. Nah, eueuh kasieun la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Wae nyampekeun nyampekeun digaekeun deuk henteu. Eueuh jelema nu ngadengekeun. Cacing ngadenge. Kitu wali mah aing mah jeung cacing ge bisa bae. Geus pokona mah. Eh cacing. Keur naon maneh? Tiis cenah cek ieu. Di jero embel, budak kuari teh nyon embel. Sia tiis, tiis jasa. Keluar atuh, mangga. Oh, nanya coba ayeuna ka kiai nu ngeridit. Kiai, tiis apa panas? Can kabayar kreditan panas eleh ku cacing. Cacing mah ditanya tiis, ya kieu di embel. Kiai nu ngeridit panas. Eleh ku cacing. Tolol tak kiai eleh ku cacing bloon. Panas cek kiai. Tuh wali pada jeung saha bae. Ya jeung jin dakwah teh wali mah jeung hewan ngobrol akur. Eueuh masalah. Sugan aya rempan sugan aya sieun teu aya. Nah, ieu di akhirat jelema-jelema anu ngabohongkeun ka ayat Allah, adigung-adigung sombong, teu daek nuturkeun aturan-aturan Al-Qur'anul Karim. Di akhiratna la yadkhulunal jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Ngabahasakeun lagi pohara supaya kaharti ku urang cek Gusti Allah. Eta jelema anu ngabohongkeun ka ayat-ayat aing kafirin munafikin agama-agama di luar agama nu dipikarido ku aing. Termasuk jelema-jelema nu maksiat sementara mah ieu bakal diasupkeun ka neraka. Wala yadkhulunal jannata moal ararasup ka sorga hatta yalijal jamalu hingga onta asup pisamil khiyat dina liang jarum. Maksudna naon? Nyontoan ku moal-moal asup ka sorga sakumaha moal asupna onta ka liang jarum. Sok geura onta dedetkeun ka liang jarum moal tah moal asup onta ka liang jarum lantaran onta mah gede, liang jarum mah leutik. Sakumaha moal asupna onta ka liang jarum? Sia ge ku moal moal asup ka sorga percis kos onta moal asup ka liang jarum. Moal asup ka sorga kajen ku kumaha. Urang lamun ngaji tauhid teh kapan keur nyaritakeun maha kawasa Allah kumaha kakawasaan Allah. Lamun dunia diasupkeun ka jero endog mampu henteu teu. Atawa onta asup ka liang jarum mampu henteu teu. Keur nyaritakeun kudrat Allah atuh mampu Allah mah imma ontana diletikeun diasupkeun ka liang jarum. Wa imma liang jarumna digedekeun atuh Allah mah maha kawasa. Eta keur nyaritakeun kakawasaan Allah. Ngan ieu mah keur carita pas-pasanna onta diasupkeun ka liang jarum moal asup sia. Kajen ku kumaha ge dunia diasupkeun ka endog moal bisa. Komo endog puyuh mah leutik. Tapi kuari mah lain soang bae nu endogan jelema ge endogan. Aya bahasa moal aing mah moal nurut datang ka orai jangjangan sarua tah bahasa. Aing moal nurut ka sia datang ka orai jangjangan moal aing ieu ge sarua. Datang ka onta asup ka liang jarum moal nurut aing mah. Ieu teh sarua takos kitu teh sarua. Nah aku moal moal na. Ieu ge sarua ku moal moal na asup ka sorga sia. Datang ka onta asup ka liang jarum. Kunaon eta? Teu mungkin onta bisa asup ka liang jarum sebab onta gede, liang jarum lentik. Ieu ge sarua moal mungkin sia asup ka sorga sebab sorga mah tempat jelema anu soleh sedangkan sia toleh. Jelema kafir ku moal-moalna kos moal asupna onta ka liang jarum. Masya Allah bahasana pohara jas. Wa huwa ghairu mumkin fakadza dukhulu. Lamun onta teu mungkin asup ka liang jarum nu leutik kitu keneh kafirin kafirin musyrikin munafikin moal asup ka sorga pasti moal asupna. Ieu kedahsyatan siksa Allah wa kadzalika seperti kedahsyatan siksa Allah eta lah najzil mujrimin. Kaula ngabales ka jelema-jelema anu daroraka bil kufri dengan kekufuran. Ari eta mah jelema nu maksiat ka ka neraka namangan diseseh doang. Diseseh model DPR ka neraka, model MPR ka neraka, model pejabat ka neraka. Kunaon cenah kiai kok ka neraka lantaran ngagugulung lain ilmu Al-Qur'an tidinya bae geus wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul khasirun. Nya ngagunakeun ngutak-atik hukum teh lain tina Al-Qur'anul Karim geus neraka berarti yakinkeun eta, lamun teu yakin eta enteng ngagelo. Berarti kudu yakin neraka berarti pejabat neraka geus aing mah yakin jasa bakal ka neraka. Lamun teu tobat. Ye cenah kitu amat emang kitu aing mah. Ya kitu bae aing mah. Geus lamun teu tobat mah cilaka bae. Mun tobat bisa tuh bisa ieu tobat mah. Carana tobat mawa sapi sia ka aing. Aduh kata kiai cenah belian jasa ih ka Golkar ge disogok. Komo ieu ka sorga atuh. Duh ka sorga teu moal sapi-sapi acan. Oh ceneh ya rugi aing atuh. Oh bener di alam dunia. Cilaka kawehan. Ah, diseseh doang ieu mah ieu lurah paeh. Misalna mabok adinya na zina adinya na kan neraka tah. Nah, ku malaikat dicekel buukna, digubiag gubrag gubiag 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 gubiag. Engke nya bebeja ke malaikat Malik, gedekan sama warna. Gedekan, ngun ngancul-ngancul jan deui. Ngomong lurah di, aduh panas ulah ngomong sia. Keur ieu ge sia zina teu ngomong. Aduh jan ulah panas teh sia malaikat. Panasan deui tambah. Mana geus lalecet cenah, kakarek lecet. Digubiag deui war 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 war. Ah daripada loba gawe aing mending dijejek bae kana buar. Aduh. Gusti Allah. Eta kagara lurah. Itu komo bangsa. Nah, moal dicaritakeun pokokna. Ya Allah, ya Rabbi Gusti. Kumaha tadi neraka? Lahum jahannam mihadu wa min fawqihim ghawash. Kafirin kafirin, musyrikin musyrikin, munafikin munafikin, jelema-jelema anu maksiat digejeburkeun ka neraka moal diasupkeun ka sorga. Di nerakana dibere penghormatan ku Gusti Allah sakumaha keur di alam dunia. Lamun nyana di dunia masuk hotel keluar hotel, beuh mun carita hotel di Jakarta aya nu saeuting 3 juta, 5 juta, 10 juta, 15 juta. Eta keur carita daerah Jakarta, di Bandung kitu keneh, Surabaya kitu keneh. Koh lamun ka ditu mah ka luar negeri beuh aya nu saeuting 100 juta, aya nu 500 juta. Saeuting. Saeuting aya nu 500 juta. Kieu cenah mah lamat. Atuh sia mah jelema susah teu nyaho nanaon. Mentak sekali-sekali atuh jadi jelema sugih. Emang kumaha itu kok mahal amat? Lain masalah tempatna. Urang datang ka ditu geus dipapakeun make rorois di lapangan udara ge. Beuh. Di jero mobil ge geus eueuh carita panas, AC-na ge ditanya hayang sakieu leuwih apa dikurangan. Di tukang awewe geus teu make kutang-kutang acan. Aduh, emang kumaha? Emang sia? Paling ka losmen. Hareudang. Atuh sapira losmen atuh. Itu batur mah datang ka ditu langsung disayagikeun berbagai menu. Besi urang teu betah menu daerah Indonesia dibere, menu Malaysia dibere, menu Singapura dibere, menu Australia, sadunia menu aya kabeh. Kos kitu, mata kula teu betah harita jadi jelema sugih. Kesel loba aturan. Didinya awewe ambalaya sadunia aya titah milih. Dimerekan disusuna di dia Indonesia, disusu dimerekan di dia Jepang, oh di dia India, waduh Amerika, ah, Australia, wow, udah siapa dengan cerita ti aing we nyaheulanan lah. Masya Allah, lantak aing teu betah itu sakos kitu neraka cak aing ngan eta mah keur sugih bae baheula. Dah, emang kumaha itu? Lalakon eta. Saha bae atuh eta du di hotel eta. Bau. Bisnis ge bangsa bisnis lain cara bisnis toge tempe kos cara itu atuh. Bisnis ge jual beli senjata Adnan Khashoggi tah nu sok di dieu. Bisnis ge bisnis minyak berbagai negara-negara. Bisnis da geus lain bisnis bisnis butuh bangsa bisnis batu bara. Aduh bisnis emas, Mas Tono. Mutiara, Masya Allah. Urang mah kuari lamun carita batu cincin bae ge di mingguan nu 1000 nu 2000. Ambalaya dipake ku urang saminggu bae diambean bau bentak. Batu lagi geus teu nyaho asli teu nyaho sintetis geus nyaho plastik pokona mah nu penting mengkilap bae geus lah. Lompat urang ke Jakarta, tunggu nanti pemainnya datang jol ti Australia jol ti India. Mawa nyana jamrut India, mawa nyana batu Australia, mawa nyana batu tiki itu berbagai negara. Anu rubi asli, rubi binur. Sebetulnya oke rubi binur kan. Kemudian tuh naon gitu ngaranna sapir. Oh, datang tanya. Ieu nu leutik ieu 100 juta. Nu ieu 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 300 juta. Nu ieu ieu 500 juta. Nu ieu 1 M, nu ieu 2 M. Atuh pan urang mun bisnis kos kitu puguh imah ge doyong. Imah keur carita bae di Jakarta teh kos kari itu bisnis teh. Kelas-kelas batu mutiara, Masya Allah lain lalagaan. Mun urang masih kene kurang puas kene bae, nanti sebentar lagi telepon, berbagai negara-negara. Urang mah tuh paling hebat Kalimantan. Ya, paling hebat batu Garut. Ya. Atuh akur bae hejo cara jamrut atuh lain deui kadarna. Tapi kan urang geus merasa puas bae Garut ieu. Waduh luar biasa. Pohara. Wah, aya deui batu teh. Ieu batu lo deui, ieu mah hideung keneh ke saminggu bakal hejo. Angel ternyata tahunan. Ieu nu kerlap-kerlap ge ieu kali baja. Aju dibaca ku jelema anu cadel kalima ieu. Maja teh kos itu teh. Maya maya maja. Ya Allah, diproduklah di luar negeri, kalimaya Australia, kalimaya India. Jol datang ka urang, kaliru urang. Oh, ieu kalimaya, ieu mah India. Oh, ieu mah kalimaya, oh ieu mah Australia, ieu mah kalimaya, ieu mah Singapura. Dibuat sedemikian rupa. Asli nama di Maja, Masya Allah. Hayang sabara karung nyokot sia di ditu. Ambalaya di Maja. Bawa kurang ka dieu ja teuting seger lipat. Terus mah nyokot lah di luhur jalan. Tetep mahal nu asli nama. Kalimaya nu asli nama teu bisa dijual kituan bae, tetep bae aya pemain-pemainna datang langsung ti Jepang, datang langsung ti India. Aya bosna di Jakarta teu meunang diproduksi di Indonesia, bawa langsung ke Jepang, dibuatlah di Jepang sedemikian rupa, dibawa deui ka Jakarta. Nah tadina meulina nu segede kieu teh di Jakarta mah di Kalimaya paling di Maja paling ge nilaina teh 100.000 200.000 segede kieu geus diproduksi di Jepang dibaguskeun jadi 500 juta. Mentak mahal amat Kalimaya, neangan urang di Maja nu mahal aja eueuh atuh mahal bisa. Sia mah neangan ka Maja deui ka Maja deui paling kebo aya di ditu. Geus kaluar ti Jepang, geus kaluar ti India, dibuat urang ge moal nyaho nu makena saha? Tuh nu makena SBY. Nyana geus kikieuan bae, oh ini cenah dari kali gitu. Bohong, nyana makan bagus. Nu susah bae ge embung make nu jore atuh komo nyana nu sugih. Mun saya mah cenah sederhana cak Jokowi teh podol serok. Nu susah ge embung make nu jore atuh komo nyana. Eta mah cenah nyana make nu susah bae ka urang bebejana. Emang nyana ngaji di mana? Nu ahli tasawuf ge embungeun make nu jore. Atuh kitu bae sih ukuranana. Cenah nyana mah make nu jore bae lah. Aing mah wani aing ka ditu deuleu ku aing. Deuleukeun bajuna nomor sabaraha, sabaraha hargana. Kiai bae nu tasawuf embungeun make nu 100 200. Eta kiai. Mun boga mah kabeh ge hayang anu harurung harerang mun boga mah. Sakieu ge ngaji komo nu teu ngaji. Jokowi iraha mondokna nyana. Teu kacaritakeun masantren janyana mah. Eta mah ka urang bae kos kitu leugeun ge engke korupsi deui bae. Atuh lamun nyana bener-bener make nu jore bae mah moal korupsi. Atuh kuari ge menteri-menteri geus disadiakeun kieu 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 eta teh jang ladang korupsi. Ye, mah kumaha? Ieu mah pada urangna bae lah ngomong. Saya masuk aju kitu ih. Ya kemana ya ngaji?